Eta aturan ti mana? Tah eta kuring teh. Eta aturan ti mana? Ai teh manis teh menang ditinyu. Ai kopi boleh. Clear kan. Anjir. Geuning kieu di pabrik teh geuning. Keur mah heuh ka hiji teh hese gadang teh. Ayeuna kieu geuning di jero lagi nepi ka anjir sabangsa. Aduh, pokoknya mas aya nu salambur ongko bawa aturan ongko. Kan Si dedeukeun da mun kasalahkeun teh hayang kapake teh. Dedeukeun bebeja di tukang nepi ka naon cing. Loba eta sesebutan lagi kamera berjalan. Awas itu anjing kamera berjalan cenah kade. Ketok. si atasan teh teu bisa memperjuangkan karyawan. Nya, Lama pisan. Itu bisa pasang badan gitu kan ya. Jadi sumuhun dawuh. Sumuhun dawuh teh anu. Jadi Tempatnya mah gawe we tah. pusing gitu. Ade lamun misalkan manggih ajang Gitu. atasan kitu eta mah jadi atasan teh kumaha nya euy lain jiwa atasan lain jiwa pemimpin. Jiwa pemimpin gitu mah jiwa naon disebutna. Jiwa mental tahu lah. Nggak tahu. Jadi sebutan teh kitu mah jadi naon? Mental karyawan. Bawahan disebutna. Nah, eta pengikut. Jadi mental karyawan jadi petugas. Nya. Ngobrol Assalamualaikum. Salah. Boleh Kak, datang lah. Yuk, bau masuk masuk. Pas aja. Asep. Si cek-cekan udah soalnya kamera ya. Kumaha orang perkara buruh. Kadang nya gawe buru. Kumaha pegawaian we jadinya. Pegawainya biasa we kuring kieu. Sing ceritakan baheula pengalaman gawe di situ Sana lah, lah. mana. Nya sa anu Jangan disebutkan iya nanya. ngaranna gibah. Gimana? Pencipta. Hak cipta ya no. Ulah ngomongkeun. Urang mana Copyright. mana ngobrolkeun tapi ulah ngomongkeun subjekna. Saya omongin. Dia ngomongkeun. Tapi dan nonton beneran mau mah apalin. Baiklah. Baiklah. Nah, orang teh nyebutkan di mana gitu. Ya urang mah ngobrolkeun sesuatu fakta oge. sesuai fakta we mah. Yang lain kan Asli. mahal gitu kan. Ya apalagi didinya kumaha ngaranna gawe mah kan gitu. Ngan ieu sesuai pengalaman kuring ngaranna gawe kayak ya gitu, ripuh gitu. Keron ka hiji emangnya pas mimiti urang pertama mimiti ngan gawe hese. Wah bener gawe teh. Kalau ka dieu teh mun urangna teu boga kieu tah. Teu duit. Teu boga duit teh hese. Ngan ku eta mah ka eta urang baheula make kieu. Emang ku milik sih, emang aya milik kuing neangan keluar sekolah. Kalau sekolah teh tuh ngalamar ka dieu sorangan eta mah kuring kieu. Sorangan tuh ngalamar kan bekas PKL kaingetan oh iya can diasukeun lamarkeun PKL lah keur PKL mah nya kuring teh nyaho ulin eta mah keur PKL teu mikir kumaha gawe teh nya. Yang naon gitu. Heeh, keur gawe teh teu nyaho lah pulang keur PKL mah da karena PKL kan membantu kan beun ke PKL mah. Nah, pas kuring teh ngalamar kalinya dipanggil atau hoi kuring teh tak apa lah ngaranna mimitian teh gawe. Pas nyobaan dinya gawe. Mimiti kaji emang eta ge nu di laluhurna kade cenah tong disorakeun jeung PKL oh siap Bu. Oh bener kalau PKL mah kan ulin udah sekolah mah lobana. Tah teh kuring kieu teh. Terus kuring teh nya gawe ya eta kieu. Ngan eta ge naonnya ngaranna teh kebiasaan teh nya ijazah ditilak di tahan cenah gitu. Iya eta. Jasa ini dibejakeun gaji sakitu gaji saanu kumaha cenah. Ada we coba udah kuring hayang gawe ya teh. Emang hayang boga kaya hayang meuli gitu kan. Emang naon loba tuh motor naon loba lah. Kayak merak-merak gitu. Gawe kuring teh tuh. Pas aya lah ada maju ada nya pokona maju ka setahun ya. Karasa. Nih saya teh kieu geuning gawe teh. Ka hijinya bener tanggung jawab lah. Urang gawe teh nya. Ya, kudu tanggung jawab. Urang kan kudu bener gawe kan. Gitu kudu bener. Kudu jujur urang ge kan sarua gawe kudu eceu kan gitu. Atau ceutik. Jadi omong mendingan aing geus jadi urangna resmi mah gitu beda jeung PKL. Pasti ya tidak. Resmi Kan peraturan tidak boleh dibantah. Oh nepi ka naonnya rambut oge disiplin lah. Kereta kuring gawe di ditu mah jiga sakola pokona mah. Saacana mah disiplin naon boleh teu naon lah kuring geus biasanya gitu. Keun tapi lama-lama ka dieu gitu. Kuring pas gawe aya lah eta ge ngan teu kahaja mah ngaranna ge teu kahaja. Aya kasalahan we atau naon saeutik. Nah, teh asa digede-gede gitu. Nepi ka jadi seolah-olah embung ieu teh geuningan teh. Jadi naon? Memparkeun ningan, dikamitamkeun ningan. Jadi naon? Digede-gede lah gede gitu. Gede-gede. Kesalahan gede-gede.
jadi yang namanya si ieu teh kumaha lah gitu. Kuring haji kieu geningnya loba teh gitu kuring we babaturan nu lain oge. Padahal aya kadang aya nu kieu anu naon ngaranna teh anu si eta nu kasalahanana tapi kadang aya nu bebeje nu nyalahkeun gitu. Itu udah gara-gara si anu cenah. Anjir geuning sededetkeun gitu di pabrik. Eta jadi di garis bawah teh bener karena selama kuring gawe di pabrik kieu si didedetkeun teh heueuh kieu cai istri pabrik teh si disuntrungkeun terus teh naon heuh pabeja-beja di tukang si itu goreng gawena kumaha kieu jeung di tukang di ngomongna teh jadi jeung babaturan sorangan di pabrik mah nya eta so aya kieu lah ciga nama naon jadi ayah yang ngabubuutkeun babaturan heueuh padahal mah nya urang teh ngarang-ngarang di pabrik nah cing atuh we urang teh da sarua digawe nya sarua digawe sorangan gaji lah sarua butuh itu ulah silih dedetkeun nya hayang ada dia mah ngomongkeun di tukang jeung anu paling lolobana mah kitu ngomongkeun di tukang kuring kan kayak eta baheula cek kuring mah lamun wani mah geus sok dihareupeun gitu kan sok we salahna ti mana gitu mun salah meureun anu ngana anu mimpin perusahaan kana atau kabag atau naon karun kali itu benerkeun gitu lain di gede-gede gitu ya mah naon gede-gede nepi kalau dipecat mah kan lebih parah kan loba di batur nepi ka dibuangkeun pernah teu sapira kasana masalah teu sapiranya anjir kieu cenah teh keur mak haji mikir aing teh keur mah gawe hese nya kapaksa kan istina mah pasti kapaksa intina mah gitu sok lah kabeh anu gawe kapaksa da kubutuh gitu bakat cenah urang da ieu teh sebenarnya mah geus aduh aing kieu cenah peraturan kieu asa beuki di dieu teh beuki di dieu peraturan teh tahu peraturan tah peraturan teh ngadedetkeun ka urang nah ceritanya dipikir-pikir ku kuring teh kieu ieu peraturan teh nah asa lain jadi naon disebut teh lain kumanya lain adil gitu beuki dieu teh beuki maju teh itu beuki teu adil gitu beuki dieu teh beuki ngadeket gitu si peraturan teh nah ceritanya beuki tuh we kahanap ieu nanti nah semakin naon semakin pengadedetkeun ka urang menyusahkan lah jadi seolah-olah dieun teu betah dengan tahueun lebih ka kitu nah cenah sampai kacaina di loba lah naon eta peraturan teh kali itu lah lebih kacai kudu ngatok heula tah mulai kitu loba lah pokona mah kieu nah peraturan jadi kieu terus naon ngaranna teh komo aya nu leuwih parah mah kieu sok aneh teu kieu urang teu meunang minum ieu naon ngaranna teh manis entong cerita teh manis teh da ngaranna pabrik cenah atau ieu boleh teh naon tapi kopi bae banyak eta aturan ti mana tah eta kuring teh eta aturan ti mana ai teh manis teh menang ditinyu ai kopi boleh clear kan aya tah kuring teh jualan naon gitu kita mikirin bari kuring sembari henteu ieu oge nya menelusuri lah kuring teh naon itu saha ieu sih nanyakeun heup teh bener konco-konco gitu dari siapa dalang di balik ini gitu kuring teh eta gitu saha teh dalangna kieu anu nyieun peraturan teh nu ngabeutkeun ke karyawan gitu teu adil ieu mah kan seolah-olah teu adil gitu kan bener kapangi dia teh geuningan nya eta gitu tapi eta kumaha dengan peraturan sangat ketat tuh kacain nepi ka kudu ngatok heula gitu terus ulah minum kopi ulah minum teh manis pokoknya mah segala peraturan aya we di pabrik teh tapi kumaha gajina eta keur mah eta ongko intina mah kieu hahiji urang kan teu meunang minum kopi teh manis kopi meunang kan lieur oke nya tah aya deui nu encan eta teh nu parahna aya deui urang dahar teh kudu roti hukul dahar teh kudu roti entong leungeun urang mah roti misalnya gitu ai istirahat kamu kan jam 12 dahar teh kudu roti nya istirahat mah meureun da keluar yang di jero pabrik mun di jero pabrik entong urang roti pokona tong lain-lain eta meskipun dalam jam istirahat nya heuh meureun harus roti entar di pokona mah di jero we di jero pabrik di jero pabrik jadi khusus di lingkungan pabrik roti tidak boleh makan apapun kecuali roti gitu emang sih kuring memang sih lebih simpel lah jadi masalahnya ngan anger ari anu masalah kan anu gawe teh kan loba kieu aya anu budak ngora budak ngora teh jadi masalah kan anu loba lah selera masing-masing udah untuk cenah bosan atuh keur mah tuduh kitu mah anu ada gitu kan paribasana mah hayang meureun hayang nu keripik atau naon loba lah gitu ai kuring itu jadi masalah oge eta mah bae lah eta mah jadi kieu sebenarnya mah dibuatkan peraturan untuk mempersingkat waktu itu nama eta ge kan namun misalkan ayeuna udah lama kan dina meeting contohnya meeting
padahal kan kudu kukumbah gitu kan. Nya ari sangu mah entong atuh gitu. ngomongin ari sangu setuju lah kuring oge nya. Iya. Kan ieu mah pas pas di dahar entong pokokna mah iwal ti lain roti entong tidak boleh kan kadang kata kan dengan alasannya gitu anu keberatan anak pro kontra kan urang teh kan atuh mulanya roti wah ada bosan atuh cenah roti bae mah nya yang penting mah ganjel beuteung ai kuring jadi masalahnya masa eta mah anu jadi pertanyaan bingung kuring mah eta teh bener ari ninyu teh manis meunang ari teh manis teh menang tapi menang gitu kan aneh. Aduh aneh kuring teh nepi ka tah maksud tadi kan gaji sebenarnya kan gaji tidak sesuai. Oh gaji tidak sebenarnya mah tidak sesuai jeung pemerintah. Jadi teu UMR. UMR intina mah gaji tuh UMR. Eta ge kan kuring teu apal sebenarnya mah. Kerek pilih katanya jeung babaturan. Ieu teh sebenarnya teh gaji teh UMR atau henteu sih. Biasa ditelusuri deui darahna gitu kan. Ya, soalnya kan mata urang ngaluh gaji teh UMR soalnya kan apa yang kita dapat dari hasil kerja gajihan lah gitu. Tapi tidak sesuai dengan kebutuhan kita di bulan gitu. Mata kena urang ngeluh teh gitu disesuaikeun gitu. Tah eta. Jeung tenaga urang jeung karingat urang da atuh tekenan kayak kieu nu gawe nya nu jadikan beda nu jadi karyawannya bayangan misalnya bagian karyawan umurnya kahiji tenaga langsung otak pikiran. Jadi ada peraturan yang menekankan kita juga kan jadi tegeunah gitu kan. Jeung kan kahiji misalkan jadi resah urang. Barang nu urgent kan misalnya kieu. Barang nu urgent ditaket. Misalnya kan perusahaan kan otomatis ya tenaga, pikiran, ongko kan jadi otak jeung tenaga teh mau jalan bener-bener gawe mata kan keluar lamun itu UMR gitu. Oh iya. Nya bener kan jadi ka hati ka asupna gitu. Tanya teh kuring jeung eta teh nelusuri biasa geuningan meureun pilih eta ge siapa tahu meureunnya aya bosna mah teu nyahonanan pokona udah ngikuti sesuai aturan di pemerintah dan UMR. Iya, nya. Nah, gitu. Setiap perusahaan nyieun pabrik di lingkungan anu misalnya pasti kan mana lagi aya aturan apa? Udah semana-mana nyen aturan aya nyen pabrik. Enggak sih gitu tanpa dengan aturan yang jelas. Pasti pakai aturan nanti pasang aturan wayahna maneh nyen pabrik di dieu harus mengikuti aturan pemerintah. Gaji UMR, ditanggung uang makan segala atau ada kurang pasti. Nah eta kuring teh nepi ka kituna ka eta teh ieu geuning henteu meureun siapa tahu si bos nama teh nyahonan naon teh meureunnya buat teh udah kan tadi ge faktana kan kitu mun perusahaan mah kudu aturan kan kitu ayeuna nah henteu buat teh memang meureun eta aya jadi aya sesuatu maksud dirinya mah kieu jadi ada yang mempermainkan ada yang permainkan geuningan kieu geuning gitu jadi kuring kan pengalaman gawe kan anjir geuning kieu di pabrik teh geuning keur mah kaji teh hese gadang teh ayeuna kieu geuning di jero lagi nepi ka anjir sabangsa aduh pokona mah aya nu salambur ongko bawa aturan ongko si deudeukeun da mun kasalahkeun teh hayang kapake teh deudeukeun bebeja di tukang nepi ka naon cing loba tah sesebutan lagi kamera berjalan awas itu anjing kamera berjalan cenah kade ke tong ngobrol nepi ka tong ngobrol ulah aya urang rek ngobrolkeun gawe kumaha meh kudu balem. Padahal orang ngobrol kan tentang pegawaian orang. Entong sih, itu ngobrol wae tuh, ngomongkeun di tukang. Terus itu ngobrol wae. Situ mun deuk ngomong tuh, sok dihareupeun, tanyakeun ngobrol naon kan orang ngomongkeun gawean gitu kan. Dan di nyam kamera berjalan itu tuh mereka itu kamera berjalan. Can naon? Kayak teh bakat teh hayang ku kapake. Hayang kapake gitu kan, hayang kapake mana hayang mung non, hayang netek gitu kalau didinya mung non ka geser lah gitu nama. Kamu hayang naik di ongko anjir lebih ka kieu na di jero sih peraturan beki dieu teh beki ripuh we pokona nya urang ge meureunnya di dinya sebagai ieu naon karyawan ge henteu kudu bener oge gitu henteu naon teh kudu bijak oge urang gawe kudu jujur kudu bener gitu entong semana-mana ieu kieu misalkan istirahat misalnya waktuna saanu ku urang dileuwihan bae kieu jadi entong leha-leha oge urang oge gitu nya urang mah fair gitu kan fairnya jadi kira urangnya selaku karyawannya urang wajibnya dituntut ke perusahaan supaya naon jujur kan dalam bekerja disiplin eta kan tapi urang oge sebagai karyawan wajib nuntut lah peraturan jangan terlalu eta ngadadakeun teh ka karyawan atuh
ngan eta ge kuring kieu henteu naon ngaran teh nya disebut nama aya non positifna lah. Siapa taunya meureun atau naonnya aya dari perusahaan manajer. Perusahaan lia kabang meureun supervisor kan eta teh struktur organisasi. lah struktur organisasi eta siapa tahu meureun ngusahakeun teh nyaho. Anu meureun ngan pedah suarana meureun leuwih loba. Ieu kan eta teh di meetingkeun kan sok aya we meeting kieu eta teh si soalna kuring pernah aya beja gitu. Emang bener nya fakta atau bohong di beja oge saya geus ngusahakeun tina masalah eta mun mah kopi ge ulah cenah. Kan ku saprakeun cenah ngusahakeun si nulis eta teh kan kabag teh entak cenah kieu meureun eta oge. Nya kan eta mah kumaha urangna di oge kan. Kumaha si pemimpin mun si pemimpinna meureun leuwih ieu mah nya ngomongna kumaha bijaksana kumaha carana lah sangkan ieu gitu kan. Sangkan adil aja si peraturan gitu kan. Mun ku saprak meureun mentok eleh meureun teh nyaho urang mah mikirna positif meureun kumaha deui lah cenah meureun geus bae cenah kitu. Bisa wae meureun kitu gitu. Kumaha teh? Hah? Masalah naon? Meureun masalah peraturan gitu kan kebijakan teh mainna teh karya mah yang kitu meureun yang kopi atau naon loba lah hayang ngeunah gitu. Nya adil gitu masa jadi misalkan memang eta ge terus-terusan ngopi kan. Nya gitu. Ngopi teh karena mah nanyain ngopi teh karena memang ngantuk gitu. Nya tunduk. Urang udah bingung ya. Matak nyeun kopi. Nya eta ge cenah maksud kuring teh kieu maksudna teh kieu. Geus ngusahakeun buat teh mah gitu teh apal geus ngusahakeun meureun kahayang teh hayang cina adil gitu. Teu ku sapak meureun dukunganna kurang buat teh aya si kabag mah geus alus meureun nya pro ka dieu. Nu lainna aya nu pro ka luhur kan hese gitu atuh. Jadi naon disebutna teh kurang ieu teh doronganna lah pasukan pendukungna teh. Pasukan pendukung. Kan aya ngaran di aya kuring mah nyawanya di meeting di pabrik teh kabeh mariting masa kabag-kabag anu kan teh hiji atuh eta teh loba. Kepala bagian teh kan produksi teh loba nya aya produksi ieu kepala bagianna ieu, produksi ieu kepala bagianna ieu. Beda-beda kan eta teh. Pendapat-pendapat teh aya nu hayang kapake aya nu pro ka ditu. Aya nu mentingkeun aya tanah aya nu mentingkeun karyawan eta di dinya terus digempung. Langsung personalnya manajer itu nama langsung dicap kumaha kieu jadina kieu nya. Ayo urang sebagai karyawan kan gitu buat ting lebih beban lebih gede ayo urang sebagai ilah positif nah gitu nya. Jadi urang mah ambil positif. Ambil bener lah urang mikirna kitu-kitu kieu buat ting itu kan lebih kalunya lebih ditekan misalkan suat kabal gitu nya. Mikirna gitu urang buat ting ngusahakeun gitu nya urang ge teu nyahonya. Tapi euy sabarana mah lamun misalkan urang ada deal-dealan urang mah sebagai atasan teh naon bisa memperjuangkan bisa memperjuangkan karyawan. Lamun nu wani mah geus teu mentok mah sok we tuluy perjuangkeun gitu kan. Kumaha carana gitu. Kan aya tidak sedikit sebagiannya. Namun ayalah dari dinya pun dari pabrik dinya pokoknya global di lain kan. Kadang sok aya kieu. Jadi si atasan teh teu bisa memperjuangkan karyawan. Lemah pisan. Itu bisa pasang badan gitu kan ya. Jadi sumuhun dawuh teh anu. Jadi tempatnya mah gawe we tah pusing gitu. Ade lamun misalkan manggih ajang gitu atasan kitu eta mah jadi atasan teh kumaha nya euy lain jiwa atasan lain jiwa pemimpin. Jiwa pemimpin gitu mah jiwa naon disebut teh. Jiwa mental tahu lah. Mental tahu. Jadi sebutan teh kitu mah jadi mental karyawan. Bawahan disebut. Pengikut. Jadi mental karyawan jadi petugas. Nya gitu. Gua jadi stok nyampaikeun heung gua. Aman segala mapisan gitu Mas. Gitu mah geus mau dituturkeun kita mau balik guys. Gitu kan mau balik. Nu kitu mah moal aya ieu naon kana teh? Moal aya sahulueun gitu. Moal aya sahulueun. Jadi moal bisa nya istilah mah urang teh nya sebagai karyawan kecil mah berlindung urang ka sadi aya ka atasan sarana mah. Iya berketawa kiri gitu. Iya, jadi urang teh sebagai wakil lah ya. Jadi mewakili semua karyawan. Si atasan teh kan. Atasan teh harus nyaman. Kudu nama. Iya mah dibalik kalau lamun misalkan di luhurna kan teh kalau kalawinakan di kahana harusnya sebagai penengah kumaha situasi di lapangan seperti apa kejadianana memungkinkan enggak kalau misalkan aturan kita seperti ini harusnya gitu akuna kitu ari kaji mah kieu bisa jadi kieu kaji mau mikir mau males beunah beureun bisi naon dampakna beureun geus heueuh nurut teh aya dampakna naon sih aya
sieun kalengitan nya jabatan. tak eta teh geus aing mah nurut teh gitu kan langsung we kieu ka karyawan aturan kieu wayahna we da kumaha deui mun aya butuh keneh mah Sampai wayahna aturan ieu wayahna aturan itu ngawe lamun misalkan teu sapanuju mah keluar itu kan eta anjir eta mah bukan lamun aya pemimpin ngomong gitu eta mah lain seorang pemimpin lain gitu mah aya pemimpin mah lain gitu sarana eta kacung hitam kacung hitam bener jelas anjir tak garis bawahi aing mah sih ieu aslinya kacung hitam bisa ditamahan naon saha deui sok naon deui mun kacung hitam begitu ada cicak putih itu cek jadi tadi sok ngomong-ngomongkeun ngomongkeun gitu kan salah saeutik ya ai kuring mah nya nah atuh meni keselna teh sabangsa coy sabangsa atuh sanegara sabangsa sorangan gitu sabangsa sorangan kieu sarakyat sa Indonesia melaan ieu bos usaha si bosna ge atuh lah orang-orang perusahaan di mana sok enak bosna jadi pemimpinna ge sok asing kabeh rata-rata orang luar nah urang nepi ka pro luhur teh ka luar nepi ka subuh daun ieu anjing ora kesel teh urang nepi ka diubeutkeun sok nepi ka dipecatna lah dipecatna kieu bujangan kene bujangan ini pusingnya hayang meuli naon segala kudu berkeluarga jadi mun misalkan dipecatna boga keluarga nya maksud eta gitu kan urang jadi kieu sabangsa sorangan teh kalkah saling nya tah eta saling bebeutkeun gitu geuning seringnya dunia pabrik dunia diburu di perusahaan mungkin kieu nya parahna gitu komo deui gitu ini kelompok kaluhur nah eta komo di luhurnya pemerintahan nyata politikan gitu kan juga teh beak nya iya politik kelas teri geus kieu geus panasna anjing ayeuna nuluhur wah berarti beuki parahna kumaha gampangna mah eta euy matakna naon jadi teu sesuai nya jadi mun nyieun peraturanna teh tidak sesuai dengan eta jadi ruang lingkup urang nya tidak bisa menilai kumaha situasi di lapangan kemampuan karyawan teh kumaha gitu kana nyaho nya kan eta kan tugasnya si wakil eta si atasan anu atasan kalau kabang mulai kabang ya kuna nyaho tah misalkan peraturan itu si pabrik ngaitkeun peraturan ieu tah si atasan si kabag eta tah kudu diieukeun ieu kurang sebenarnya mah kurang sebagai penengahnya jadi eta mah kan sebagai penengah unggul mewakili suara si karyawan gitu kan jadi obrolkeun da aya mah kan tadi teh ya mung kasieun kali jabatan mung debat kan meureun aya pasti lain debat nya istilahna mah argumentasi kini tidak itu enak kieu ieu teh kieu da mun kieu meureun kan si karyawan anu hade makan kieu jiwa pemimpin mah tuh tidak bisa bos itu tidak efektif tidak efektif soalnya gini bos gitu kalau misalnya si perusahaan mengambil keputusan peraturan anu misalnya secara sepihak saya kan sebagai saya mah kan lihat langsung misalnya nempel langsung kan di sebagai orang lapangan nyaho teh si kemampuan karyawan teh emang teu cukup kalinya emang di peraturan eta malahan ke leuwih down semangatna eueuh gawe teu barawe so eta pisan hasilna nya bener teh eta pemimpin nu hade bener kan lo kumaha kan nepi ka ngomong bebela kumaha kan eta nu harus makin jadi benernya sebagai pemimpinnya urang teh kudu bisa memperjuangkan karyawan sebenarnya lain kalat ka sumundau masih kacung hitam ngeri kieu asli berarti benernya sabang sesorangan oge ka berpecah belah jadinya urang teh dipecah belah lagi dina jero-jero buruh lagi tapi kitu urang gawe pabrik oge gitu teh saeutik jelema anu diparecat di pabrik gara-gara hal sepele nya ta eta kadang kala ku babaturan sorangan dibobotkeun cicak putih hati-hati tas cicak putih sama kan kudu garis bawahi cicak putih kan misalnya kan jelema dikeluarkeun di pabrik gara-gara ku babaturan sorangan nya saeutik loba eta aslina hayang ieu teh kan dibarengan ku geuleuh teh kan kieu padahal kieu nya di pabrik mah ku gawean oge misalnya ku LHD gitu nya misalnya teh maksudnya teh jadi eleh karya eleh karya si itu teh gawe teh HD dipuji-puji kan aya nu sirik aya wae jadi sirik buat game si eta komo kan si eta mah anyar kene urang mesti lagi tapi gaweana HD boting kita si atasan naik ke jabatan si eta urang we teu aing goreng jadi tukang sok da kitu pamikiran teh jadi
jahat kill cicak putih mempercaya wah we kamera jadi kamera berjalan nah namanya asli kill pada masa bangsa sorangan sabang sorangan hayang teh ulah saling didatkeun lamun misalkan urang diberi jabatan didinya diberi jabatannya urang mah ngadadatkeun barudak nya tuh hayang mah tuh kudu bisa memperjuangkeun hayang kebarengan kan kayak kuring mah kieu we intina mah ieu non sejahtera adil urang maksudna teh majukeun perusahaan ongko nya pokokna mah adil penengah gitu sebagai penengah urang gawe disiplin bener gitu kahiji urang sebagai karyawan kudu adil gawe kudu bener jujur disiplin eta ngabantu kan ke perusahaan ngabantu atuh perusahaan maju yang saha keneh yang perusahaan keneh yang urang keneh yang perusahaan keneh yang urang keneh bener jadi mun perusahaan maju yang urang keneh nya anu nyieun aturan atuh ulah ting pro kaluhur sampai istilah mah singgar tengah kumaha ieu entong sangkan ka dieu ieu ngeluh gitu ulah jadi naon memberatkan karyawan berat soalnya kan aya kuring mah naha sih naon kitu soal kuring mah karyawan semangat leungit sok we tanya anjing jadi hoream deui da ieu mah gawe kieu capek ini peraturan mah kieu gitu sesuai peraturan melebihi kemampuan mantap baik gawe aja gue anjing bisa bodoh cenah jadi kieu engke teh terbalik jadi aya jadi gawe teh terbalik aya dunungan gawe cigan dunungan leha-leha tah momo eta loba eta mah efekna teh da eta ge urang kan eta teh efek peraturan yang dipersempit ya efek peraturan dipersempit jeung urang ge kudu nama anu alus mah kudu kieu anu HD ya mah nya emang peraturan adil oge nya kieu misalnya geus HD lah pokona mah tah eta ge urang gawe ge mun jujur mah kitu kuduna ge alusna kan erek aya bos erek eueuh nya gawe kadang kan gawe bener kadang kan eueuh bos ngadon kumaha leha-leha ngadon ngopi we mulu gawe henteu diantep gitu kan aya wae kitu oknum tong sampe nu kitu lah gitu urang teh kudu tadi ieu lah jadinya perusahaan oge bangsa koncok-koncona gitu jadi teu salah ting nyieun peraturan mempersempit karyawan karena karyawan ge bandel aya oknum gitu jadi emang kieu sih aya sijinya di karyawan mah nya nu nyieun salahna beunang teh kabeh sampai daun kan bener tuh jadi iya cenah gara-gara si eta misalkan ngopi sembarangan entong ngopi tuh kan si eta nu gara-gara hiji orang yang lalai satu ade eta jangan menjadi orang yang lalai asli tadi kamu juga lalai apa lain eta mah lalai mah ibarat itu jadi gara-gara si yang lalai satu jadi kabeh kan mata kurangan cing jujur lah rek ti mana deui mun maneh urang gawe keur mase gawe komo tim jujur lah geus ripuh hese komo keur kieu kan apa pandemi kadang teh salah teh teuing perusahaan oge nyieun peraturan memberatkan urang karena salah di urang de oge emang ini kembali deui ka diri urang ieu cenah abet bikin buat ting gawe urang atuh kumaha mun bari gitu kan atuh mun urang sering ditinggalkeun wae meureun siapa tahu gitu kan masih ditinggalkeun anu pikir langsung loba lah jadi menang jadi BS wae. Jadi BS tak banyak ya lagi kejadian gitu. Salah mah ku saorang. Sakopet tahun KB kan jadi dampak KB karunya beunang. Ini da ieu mah teu kitu nah jadi urang beunang peraturan anak cenah kudu kitu. Kan? Jadi parah sih jadi lieur kacau segala jadi kitu. Lieur gara naon sebagai atasan oge nya kudu bijaksana oge nya dalam menilai hal yang nubieu nya. Nu bieu diceritakeun kadenya lamun misalkan jadi pemimpin oge harusnya lebih bijaksana nya tong langsung non mematikan suatu peraturan kudu gitu kan. Tapi harus ditelusuri dulu gara-gara apa gitu jeung kudu awas sebagai pemimpin mah emang kudu telitina bener detailna kudu bener pemimpin mah ieu nah bet kieu terus jangan mengambil tindakan non sepihak entong emang gede sih resokona atuh kahiji main lagi kan ditekan buka pabrik ditekan ieu ongko di can beureun di pika geuleuh omong teu balik pro kaluhur mah sok da lieur eta teh sebenarnya mah ngan aya nu teu mikir mah bari sabodoh we aya wae teu mikir aya nu hade mah nya urang ngusahakeun bahkan nepi ka di misalnya diturunkeun diganti kayak kan sebenarnya mah leuwih berjasa gitu mainnya tuluy ngusahakeun jang
disebutnya kenyamanan karyawan. Soalnya bos itu ada orang untuk gitu orang kenyamanan karena kayaknya itu nama kenyamanan karyawan itu membuat mereka semangat dalam ya bekerja. bener kan pasti kata dia gitu. Jadi semangat orang gawe pasti halus. Iya. Gawe lagi Kayaknya sebagai pemimpin mah benar hiji kudu bisa menjuangkeun nanya karyawanna ulah nepikeun ka protein kaluhur. lah ngomong Jadi urang teh kudu singkat tengah lah. nya singkat tengah kayak eta. Jadi kudu benar-benar aya pendekatan ke karyawan sebagai manajer mah kamu. Nya jadi entong terbuka orang jadi disebut nanti nya friends lah atuh. Entong abong kieu nya. Fair we nya. Per kan kadang aya kieu lah manehna kan ada orang manajer misalnya dia. Orang kan begitu nya hayang disebut teh hayang dihormat. Hayang dihormati. Da baca kan kitu enak teh. Jadi benernya aya wae oknum teh. Gara-gara titel teh jadi gengsi kieu ada pendekatan teh padahal penting teh urang pendekatannya sangkan nyaho ramah teh kudu nama jadi nyaho urang teh karyawan teh gitu. Da atuh sok. Pasti da urang bager mah komo sok. Pemimpinna bager mah pemimpinna bager mah ka urangnya semangat. Semangat kieu kuring mah boga pengalaman. Si lain inya bukan nama aya awalnya karo gitu nya bager gitu kumaha kieu ka urang naon sih kieu lamun urang gawe misalnya teu campur target pade arjenkeun nya kieu jadi urang teh udah karunya kieu bisa dicayakan ku bosna kieu kudu bener tuh jadi melaan ka malah disebut nama jadi mikir teh amun urang pemimpin hade tong sieun si karyawanna kieu bakal alus soalna boga pemikiran gitu di pemikiran teh bager euy urang kudu bener gawe tong sampai aya masalah deui tong sampai kayak di meetingkeun deui gara-gara urang gara-gara nyen BS gara-gara nyen BS si kaba urang pemimpin urang gitu si kaba bicarekan deui urang karunya kan gitu puna gitu jadi si pemimpin lagi si kaba kudu kitu wani we da pasti ke dibalik deui didukung gitu aku gawe harara deh hasilnya kudu nama cia gitu nya jadi kudu nama tingkat kerja sama kita benar-benar bener eta bener disebut teh saling membahu-bahu gotong royong asli aya salah setik di nu disebut teh diomean lain digedekeun gitu ya sekarang lagi salah diomean kan gitu salah bejaan cuma digede-gede dikeluarkeun loba atuh di publik miris aslinya kalau misalkan orang ngadengnya anu dikeluarkeun miris aslinya ya pasti atuh nah itu ningali eta keluargana yang di belakang tadi gitu eta dia itu satu kepala kali satu karyawan menanggung berapa kepala di belakang eta teh lamun urang bagakeun salah kayaknya ngebunuh keluarga tah sakeluarga eta teh saya banyak kata-kata orang pernah di hiji perusahaan eta mah nu boga pabrik aslinya lain tingkat manajer kan manajer mah kan hanya ukur nyepong pabriknya hanya seorang suruhan bos manajer mah iya nu boga pabrik sampai ngomong gitu bos nah itu sih itu naon padahal dia mencuri tapi nah teu dikeluarkan gitu dimaafkeun ku saya nah maka yang dimaafkeun karena saya tahu alasan dia mencuri apa da mau naonnya mau kedahareun di kantin karena saya tahu alasan dia kenapa dia lapar gara-gara orang temerhatikeun nah itu dikeluarkan kan sama tuh kriminal tuh pidana lamun saya ngalawarkan si eta dipecat nih katakan dipecat sampai ngomong kieu sarua saya aja ngebunuh orang keluarga bener tak eta nu kade ngomong gitu tuh aya kesalahan gitu mah tuh urang teh kan sesama manusia cenah masa obrolkeun langsung kenapa kamu mencuri gitu interogasi coy interogasi iya mah jangan mengedepankan emosi lah ya nafsu tong emosi mau interogasi kenapa kamu iya bos saya bener saya teh kelilit hutang buka hutang ya kaiji terbuka beas di mah gajian dilakiannya jadi wae saya udah lapar kemarin waktu sekitar saya teman curi jadi nyokot gitu terpaksa saya mual awas kamu jangan melakukan seperti itu contohnya kan diberi duit asli 500.000 tuh kita mah mungkin saya nyen kasalah dia pasti leuwih gawe lagi leuwih hade semangat eta guys sebenarnya pengalamannya di satu perusahaan aya nu hade mah eta nu krek nu bogana gitu kadang-kadang nu bogana emang barager aya banyak lah teu non sebagian kan barager kadang nu handapna kan konco-konco itu galak nama jadi namun
anu ngarusak nama teh orang-orang nya urang-urang kene ngarusak nama gitu. cukong hitam Cukong hitam, kacung acung hitam masih dan geus eta mah da geus kadina mah sih. Jadi mainnya sih favorit yang jabatan nya yang aman jabatan teh sama jabatan muka geser mana intina gitu da meureun aya luang leuwih ada apa lah kuring ini da mungkin ada disalahkeun mah da mending kena aing jadi karyawan disalahkeun gaji mah meureun oh atuh gede eta teh nya da mun nah meureunnya kita meureun jadi tambahan bonus jabatan kan aya kitu nah mun eueuh meureun saruanya jeung karyawan malek atuh nah ona sih meureun aing tanggung jawab gede tanggung jawab gede jadi saeutik tuh kan berarti kategorina eta aya leuwihna kadang kalanya di politik gitu jadi memangnya orang teh boleh nya kudu profesional lah nya intina mah eta profesional entong mengedepankan mengedepankan eta tong mengedepankan kahayang pribadi jadi nafsu itu balik gitu mah jadi teu mikir ka batur kahayang orang pikiran batur nya tantong ta eta lah intina mah sakitu eta mah masalah tentang eta kasih pesan-pesan buat teman-teman buruh yang di sana teman-teman buruh gara gitu cing syukuri kayak mah syukuri we apapun atau kumaha kondisi pun gawena lah intina mah kondisinya pandemi bener teh syukuri pastilah mana istilah nama teh capek pasti kan gawe mah komo kan sesuai tadi kan kumaha deui kan urang mah rek bersuara ngadon ripuh teu gawe kudu kumaha urang tidur ta eta mata urang kahiji mah kahiji keur kieu intina jujur urang gawe rajin we intina mah saking kumaha urang rajin da loba teh dipotong teh rajin mah lamun misalkan urang hayang awet di pabrik kuncina mah hiji ulah ngabebeutkeun babaturan sorangan tah eta ongko jujur we urang dalam bekerja sakitu entong jang pemimpin tong sarua atuh urang sebagai atasan atau pimpinan karyawan kudu bisa memperjuangkan anak buah eta bener teh bener atuh jadi daun didukung oge kitu ku eta nage ya lamun misalkan seorang pemimpin memperjuangkan anak buah bagi semangat tuh orang oge gawe pasti hadir sebagai karyawan pasti anak buah lagi pasti semangat nah eta pesan-pesan mah sakitu utamakan bagi pemimpin pendekatan kepada karyawan tong gengsi lah hari hayang disebut nanti engke kerja sama na HD gawe na HD gitu pendekatan tangan kaji tong asal tong eta teh urang tong sampai jadi kategori nu tadi nu di garis bawahnya entong lah erek karyawan erek pemimpin ulah nanti kan kak hayang jadi naon tadi teh kategori nu di garis bawahi nah eta hitam cicak putih apa cicak putih cicak bodas ade tong dae kamera berjalan misalnya kamera tambahan di kusuku kamera berjalan kan tak entong nepi ka kitu mana teh emang jangan naon sih geus syukuri sakitu ge gawe lah entong nepi ka hayang dipengawe ku batur kan mah dipengawe ku batur komo disumpahan ku aing sumpahkeun sia kitu kan galeuh eta teh hayang nepi ka geuleuh hayang teh diberi hampuan nepi ka maot kan embung bener aing kan nepi ka kieu kan aya kan si eta ngabejakeun aing aing bener aing teu itu cenah gitu ku aing cing kasadar galedeg ku aing cing mana cing nang teh cing ker nang labuh gitu kan cing tiguling gitu kan cing nang teh bisul gitu naon lah loba ieu walanya jadi bal-bal atau baliknya pasti eta teh boka atasan boka karyawan sok ngadu domba adu domba kan itu pasti aya kitu tak entong lah urang mah tong sampai ka kitu bawa urang ke bawa dirinya mungkin urang yang mun dibere amanah tah di perusahaan yang nyepang orang memimpin jadi misalnya di kabak atau naon nya urang nya sing tengah we